Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Mangga nyangkeun kanca. Citarum jadi saksi. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka. Magas nimi terlucu ngomongkeun si nong-nong mah. Cek emeh bari ngecageun ge molanana rek ngamimitian metik pucuk enteh. Nyimimi mah sakitu emeh geus prak digawe teh. Masih keneh we ngajengjen ngahuleng malik ka beulah wetan bari pupurungkutan. Nahan katiris ku hawa gunung jeung kasedih hatena. Duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Imi. Lain bae kadinya digawe teh, mau bebeunahan geura ke. Geus lah tong bating pikiran. Engke oge sabatai bakal papanggih. Nya atuh emeh Wih merek ngahanca kebelah kulon wih nya. Ilain kebelah wetan. Ameh rada mau cekil bebenangan hana. Sugan rada wanjoy mengwi mah. Cek mimi bari prakwe metikan pucuk enteh. Ganja dangu. Kawan tu geus manukna. Kana metik pucuk enteh mah. Mimi jeung emeh mani pakupis leungeuna atuh gembolanana oge ngan sakeudeung geus parinu. Tuluy ditundaan, digundukeun kana tolombongna anu pernahna teu jauh tina tempat metikna. Da ari dibabawa mah rideueun. Beda deui jeung Nyi Mimi anu kurang berag. Emeh mah bari metik teh kacida begerna. Hariringan, hahaleuangan. Sorana mani halimpu lemes. Sakapeung sok nyiniran Nyi Mimi. Guguritanana teh sakapeung mah sok ngedalkeun rasa kacintana ka Amat kikindeuanana. Ari Nyi Mimi mah boro-boro haleangan, teu ngahariring-haring acan, da teu berag-berag. Kalolobaanana mah rumahuh jeung rumaeng hapbae. Atawa sakeudeung-sakeudeung sok ngahuleng. Kawas anu malaweung bangun keueung rek nyang hareupan lalakon hirup nu bakal kasorangna. Ceuk gerentes hate Nyi Mimi. Duh, Gusti. Nah karah kedah kumaha atuh abdi teh? Mana kieu-kieu teuing? Jeung nah tara-tara ti sasari hate teh sasebelah kana wae loba pisan kaingat. Duh, Kang Nan. Nah, tu mereka kolebatan wae. Gara-gara naon atuh ieu teh. Ceuk Nyi Mimi kacida ngarasa sedihna. Sarta meh teu karasaeun ku dirina. Cipanona ramisak ngalembereh kana pipina. Bari ngarandeg metikna, Nyi Mimi neuteup kalandeuh ka palebah lemburna sapnan. Katemong ukur lebah-lebahna. Jeung ret kalebah bedeng imahna.
menurutkan kahayang hate nama, hayang geralos bae init balik. Tapi ari ret, kana gemolan anu ngagunduk ku pucuk enteh, cidik can bebenangan. Atu lungse-lungse oge, deker deui we, metikan, ngan tepati gancang, dete parurun. Kunaon teh Timi? Geuning teu beger-beger. Lain geus dibahas beureum. Cek emeh. Malik nenyo ka Mimi, anu keur ngahulang we. Di dituna mah meureun ngaheureuyan. Lah, nyata emeh. Uing teh teu ngareun hawai hate ieu teh. Jeung meni lalungse deh. Dah, bakal aya naon nya emeh ieu teh. Walon Mimi ambekan anak meninggal hegak. Ya, cek uing ge Mimi. Tong diinget-inget teuing atuh si leunyai mah. Bisa cilaka ngalamun wae mah. Ah, emeh. Hilai mah anu ngocok we gawe teh. Ari emeh jojoh pisan metikan anak pucuk enteh teh. Da basana hayang loba bebeunangan anak. Manehna maju ka beulah wetan. Lila-lila mah antara emeh jeung Mimi teh jadi rada anggang. Kahalangan ku menyulna pasir. Boh emeh, boh Mimi, harita mah pada-pada getol. Moroan tangkal anu gomplok pucukna. Antukna pajauh. Antarana kira-kira ayawe kana 100 meter mah. Malah Mimi mah deket ka sisi jalan jajahan pangontrolan. Sabot keur kitu, tukanya hoan timana kurunyungna. Bet aya jelema duaan nyampeurkeun ka Mimi. Anu saurang dedeganana jangkung, anu saurang deui DDP marake baju kampret di calana pangsi jeung diduduku ilakeun. Ari sarungna dikongkoyangkeun ka tukang. Barangret Nyi Mimi nenjo dua jelema anu anyar datang. Kacida rewaseunana, da jolgok we hareupeunana. Terus mundur meni merungkut baka tingkut sieun. Hate Mimi hayang ngageroan emeh. Tapi ari pok mah henteu. Ngan aga eugeuwe jeung olohok. Nyai. Duh, kuasa kabeneran pisannya bet panghiri dieu. Jeung saha metik teh? Ceuk nu jangkung bari nyampeurkeun. Acan oge Nyi Mimi nembalan, anu DDP geus pok nanya miheulaan. Bari ku kulintingan gigireunana, kawas rek ngabongohan ngarontok. Mimi terus we unur-unuran bari luak liuk sieuneun jeung neangan jalan pilumpateun salingkeran kana dapuran takal enteh. Tapi eta dua jelema teh terus we nuturkeun Nyi Mimi saolah-olah diered ka sisi jalan jajahan. Ih lain nyai tong sieun-sieun dakang teh rek nanyakeun eta tah warung Kang Encim di mana. Ceuk nu jangkung bari ngaraneg. Atuh blong Nyi Mimi ngarasa ngemplong hatena. Asa bisa nyenghap tepati ripuh teuing unur-unuran anak. Tapi ari panon mah tetap we waspada. Bisi eta dua jelema teh niat jahat. Serta pok we nemalan. Itu tuh dilebak geuning ka tembong hateupna ti dieu oge. Bari curugna nunjuk kabeh jauhna. Geuning jauh pisan. Nah kemana jalan anu deket, sugan nyai apa? Cipang nuduhkeun, lebah-lebahna. Si DDP nyambung si jangkung, bari api-api eulegegan. Beuheungna nenyo kalbah warung Kang Encim. Cik atuh nyai, tulung ah. Pangnuduhkeun, sakedeung mah, jalanna teh bisi sasab. Heug kakara pisan hincak kalbah dieu teh. Cek si DDP. Sanajan ari indit na kapasir mah. Mimi jeung emeh teh loba baturna. Tapi kulantaran dipernahkeunana di pasir eta anu rada anggang. Jadi kapaksa we ngan duaan jeung emeh. Sedeng batur-baturna mah misah pasir. Jarauh di tempat Mimi jeung emeh. Bieuna mah nya emeh teh aya maksud rek mangnuduhkeun jalana ka warung Encim. Tapi kulantaran eta dua jelema teh beuki ngangser geuwae ngadeukeutan. Siga anu rek ngadodoho ngarontok.
Atu Mimi teh terus dede unur-unuran nepi ka sisi jalan. Jeung memang eta anu diarahna ku dua jelema teh. Mimi samar pola, hatena rusras inget ka inung bapana, jeung inget ka panutanana sapnan. Di dagaran teh hatena. Duh. Abah, Mak. Duh. Kang Nan. Gusti, abdi tulungan. Bari panona ramisak ngamekanana ngahegak. Barang bongoh lantaran Mimi radang huleng ngalamun. Karasa kumanehna aya nu ngaragamang kana leungeuna. Ngan koceak we. Mimi ngagorowok. Duh, tulung, tulung. Emeh, tulung. Emeh, tulung. Bari ngejatrek lumpat, ngan teu kebat da kabur karawak manten ditewak. Direjengan kuduaan. Mangkaning kulalaki anu baradag. Sabot tulung-tulungan gogorowokan. Teu kanyahoan ngan wal we nyimimi teh diolan lamak. Atuh hakkan ambekanana teh bari gigideung. Sukuna totojer gugurin jalan jeung babadug. Tapi da kawantu tanaga awewe. Kalah kawawatan, ukur nafsu we nguwung-nguwung, tapi tanaga mah beak leuleus lungse. Sanggeus direjengan saurang nu jangkung ti hareup ari nu dedepe ti tukang nyekelan. Barang leungeun Mimi ditarik kabeneran aya kasempetan rada loncer. Man kurinjal we bari gigideug. Sedeng lamakna ragrag tina sungutna atuh. Teu antah parah deui ngan crot crot bae diciduhan nepi kana amlog kana beungeutna anu jangkung. Jangkung barang diciduhan kacida mekenana. Tapi manehna dongko nyokot heula lamak urut nyocokan sungut Mimi. Lesotkeun aing geus ya, lesotkeun. Rek tukuhakeun aing teh, setahan. Lesotkeun. Ceuk Mimi bari ngajejekeun sukuna ka tukang. Kabeneran pisan keuna kana mamarasna anu dedepe anu harita aya tukang Mimi da nyekelan pundukna. Aduh, aduh, tulung suha. Cek nu dedepe bari nyampoyong nyekelan mamarasna panonna merong kawas meong rek ngarontok eme hatena gegetun kacida amekeunana. Atuh Mimi aya kesempatan lumpat ka kebon enteh. Maksudna mah rek muruk ka emeh. Tapi teu ku hanteu ngan kedapruk we labuh. Sukuna kapagut kana dahan enteh anu ngahalangan. Jeung sampingna ti kait nepi ka meh lesot. Atuh gampangan pisan buru-buru we dirarontok kuduaan bari dibekem deh ku lamak. Deungeunna dikatukangkeun ditalian ku karembongna. Geus kitu mah. Sanajan gugurin jalan oge kapaksa we nyerah eleh tanaga kulalaki. Ngan regeyang we digotong kuduaan diasupkeun kana mobilna. Anu tita tadi geus ngajugrug ngadagoan di nurada suni lebah pengkolan. Gogorowokanana Mimi harita teh saenyana mah hawar-hawar kadenge ku emeh. Tapi sangkaan emeh mah lain kitu jadina. Sugan teh ngageroan ngajak ngobrol we. Tapi barang emeh lumpat kapencurut na pasir. Katembong Mimi aya nu ngagotong diasupkeun kana jero mobil. Atuh kacida rewaseunana. Bari terus we gogorowokan. Tapi ari mobil mah da geus ngadius manten. Kabur kalebak mapai jalan jajahan. Lantaran emeh gogorowokan bari tutunjuk kana lebah mobil anu keur maju. Atuh batur-baturna oge narenjoeun kana siriwikna mobil nyemprung kabur. Ngan borodol we nyalampeurkeun ka emeh sabedogna sabedogna. Tapi lapur Mimi teu katulungan. Ari emeh bakating ku hanyakal teu bisa nulungan sobatna nyaeta Mimi. Ngan segeruk we ceurik mani gogoleran bari sasambat. Mimi, Mimi,
Aku naon atuh nya neh si Imi. Duh. Cing atuh. Tarulungan Imi sakarunya. Anu maruru kadinya. Cul perkara nyimimi. Gape ka emeh anu keur ceurik lolong seran. Geger lengan. Dina dapuran tangka enteh. Da manilas lesan ceurik naoge. Bari tulung-tulungan. Kanca dangu sadayana harita teh kirawanci bada lohor. Atuh anu digarawe oge antuk nama teu dituluykeun da ngagimbung ngarubung-rubung emeh. Sarta emeh pada nanya. Ngan berang bae atuh baralik. Kabedengna masing-masing. Separat-parat jalan recok nyaritakeun perkara diculikna Mimi. Kitu deui Abah Asik jeung Bi Eno. Geus teu bisa walakaya. Da terus we ka piuhan. Atuh terus deh pada marayang dibawa ka lemburna. Istuning jelema-jelema teh geus teu puguh cabak. Pating laliud, pating colowok. Aya nu ngancam we bari ngulang-ulang bedogna jeung rupa-rupa pisan pasang petana teh. Minangka nembongkeun rasa kaceuceup kanu nyulik Mimi. Jeung rasa satia kawan we ka Bah Asik jeung Bi Eno. Anu keur katunggaraan. Kanca dangu, ti sabarang leungitna Nyi Mimi. Inung bapana nyaeta Bah Asik jeung Bi Eno sasat kalaleban kunu jadi anak. Sanajan teu ngabarejalkeun sorangan oge, tapi kulantaran geus teu asa jeung jiga asa ka anak pribadi we. Atuh teu wudu mata kagegeringan. Berang peuting inget kanu jadi anak. Gawena ngan huleung jentul. Malaweung balas ngalamun. Tatanggana Bah Asik loba anu daratang nembongkeun rasa satia kawan jeung rasa kaduluranana. Tapi najan kitu teu pati loba carita. Sabab lamun diomongkeun perkara Nyi Mimi matak ngarentagkeun hatena Bi Eno indung kukutna. Malah lain matak jadi pangbeberah tapi sabalikna nambah-nambah panyakit kalaleban. Sarta upama Bi Eno ceurik sok mata khawatir anu ngadenge da mani balilihan teu beunang diupah apeh. Lantaran berang peuting dipake ceurik balilihan. Awak Bi Eno ngorotan kuru aking ngajang jawing. Kana dahar geus cuel we teu dipalire. Balas dipake mikiran jeung ngalamun. Ngarep-ngarep datangna deui Nyi Mimi. Kacaturkeun Jang Sapnan nu meunang beja ti amat kabogohna emeh tina perkara diculikna Mimi. Meh teu bisa nahan kaambekna. Da sirikna teu ngagoler mah kapaehan. Bakat ku haneul beubeureuh eueuh teh. Sanes babadamian jeung bapana nyaeta Mamawira. Sarta diongkosan sacukupna pikeun neangan Nyi Mimi. Kalawan dijurung kupang doa anu jadi bapana. Bral we. Sapnan miang ngurus sobatna odong. Pikeun menta bantuan. Tambakeung di jalan. Taya batur nyarita. Odong anu geus nyaho galagatna. Teu talangke. Teu hararese diajakan teh ku sobatna. Terus we milu jeung Sapnan. Malah nepi kawani naruhkeun jiwa ragana demi kapentingan sobatna. Memeh indit neangan kajauhna. Sapnan merukeun datang heula ka Bah Asik pimituhanana. Sajaba timenta keterangan jeung piduana
Oge sejak ngalongok indung nak nyimimi, anu kagegeringan ku anak nak. Sabada tiba asik, sabdan jeng sobat nak terus we nepungan emeh, sobat nak nyimimi. Anu nyahun, kaya anak-anak waktu mimi ayah nungiwat di kebon enteh. Taliti jeng gemet pisan, sabnan ngabandungan keterangan emeh teh. Cara upamana jelema anu ngarejengan duaan, sarta dibawana kana mobil hideung kakalerkeun jurusan dayeuh Bandung. Dina keterangan anak kajang sabnan, emeh henteu nerangkeun dedeg pangadegna eta dua jelema. Kitu deui papakeanana. Ngan cenah cukup katembongna ti kajauhan we nyimimi roroesan jeung gugurin jalan da dirajengan kuduaan. Lebah dieu sapnan jeung odong kurang yakin yen anu duaan teh musuhna tea lantaran katerangan emeh ngaragukeun. Tapi najan kitu teu matak putus pangharepan. Di warna sari sapnan ngomat-ngomatan ka Amat supaya ngadedengekeun kaayaan di lemburna. Satungtung sapnan jeung odong rek neangan ka jauhna. Ayeunan rek ka mana sih rek teneanganana? Jeung rek kana naon deui? Cek odong nanya ka sobatna. Cek pangira dewek mah imi teh tangtu dibawa kabur ka Bandung. Sabab eta mangkeluk teh aya nu nitah jeung muruhan tangtuna ge. Ari init ka dayeuh mah urang begatreuk we di warung Encim. Tapi upama harerese mah di dinya nya urang tuluy we. Kacibeureum. Sugan aya truk Kang Yaya da sok narik engkol ka Bandung. Walon sapnan bari kekerot huntuna teh. Bakating ku nafsu. Oh nya heuh pikiran dawe ge kitu we euy. An mah pibekeleun geus kumplit. Ongkos nama sugan sakieu ge cukup euy. Walon sapnan bari nepak-nepak sakuna anu dieusi ku duit dina dompetna. Ari eta si laing bawa naon dina cangkeng? Nah, ieu mah dibawa sate ngarah teger we hate. Oh bisa ya perlu na we keur mesek-mesek bonteng atuh. Walon odong bari nyengir seuri sarta nembongkeun balatina anu nyelap dina cangkeng. Atuh tidinya mah beral wae dua sobat teh arindit ka warung Kang Encim. Maksudna rek megatreuk anu nuju ka Bandung. Tapi di dago-dago nepi ka beurang taya truk anu ngaliwat. Atuh geus kitu mah terus bae muru ka Cibeureum. Susuganan aya kenek truk anu narik engkol atau hui kumeli anu ka Bandungkeun. Kebeneran deh, truk aya bogana Kang Yaya dari supiran ku sorangan rek narik kumeli ka Bandung. Ah, rek marana jang sapnan? Eta geuningan sareng cep odong deh. Rek ngarona, rek ngarana. Kang Yaya supir truk meninga haha. Nanya jeung heureuyan kanu karek rong heap datang. Ah, bede sejak ngalalana we Kang Ya. Walon odong bari nyerengeh seuri. Ah, tur sejak ngalalana mah. Kudu ngitung lembur. Ceuk Yaya bari nyakakak seuri deui. Maklum geus kawentar tukang banyol. Ah, eta Kang Yaya mah sok dituluy-tuluykeun we naon-naon teh. Atuh ari teu dituluy-tuluykeun mah metak buntu kalakuan. Tah ari nu buntu kalakuan teh mun teu ngagantung diri nguncelungkeun maneh ka sumur. Yeuh. Jelema hirup mah kudu daek nuluykeun kalakuan. Da di dunya mah ukur ngumara teu beda we di saniwara. Cek Yaya. Kek lain ieu teh. Rek kamarana atuh weh kieu aya di dieu.
nyetar ka Bandung, Kang ya. Walon sapnan bari nyampeurkeun naleukeum kana panto truk. Rek milujur ah, Kang. Tapi da bari oge ditukang meureun. Teu nanaon, Kang ya, sakabawa we. Kitu na teh bari kalacat we, dua sobat teh naraek kana truk. Atuh dihus, truk maju mudun muru ka Bandungkeun. Harita teh geus reureupan ini ti Cibeureum teh. Tapi najan kitu mobil jalanna anger we, teu pikarisieun. Kawantu supirna geus kawak karena mobilna geus wawuh pisan. Da tuh trukna boga sorangan, disupiran ku sorangan deui. Lantaran ari dijalankeun ku batur mah sok babari ruksak cenah. Pukul 8 isuk-isuk, kakara mobil teh datang ka Pasar Babatan Bandung. Atuh terus we sapnan jeung Odong tarurun bebeja ka supir yen rek nuluykeun dalampahanana. Bari ngasongkeun duit ongkos tumpak truk di tukang. Kang ya, ieu matur lumayan we mung sakieu geuning. Sapnan nyodorkeun leungeuna ka supir Yaya. Duka sabaraha duit nama da teu katembongeun. Lain Ujang nu kudu mayar ka Akang, tapi Akang nu kudu mayar ka Ujang duaan. Lantaran muatan Akang saputing jeput di kemitan. Kang Yaya ngagak-gak seuri, mani bangun ngareunaheun akar. Nah tuh Kang ya. Cek Odong bari permisi rek init. Nya mangga-mangga Ujang, si selametnya. Jeung ulah dilelet euing di Bandung mah, bisi kaduyung ku galung. Heug ke di lembur ngalang layung. Supir Yaya bari ngahah deui, seuri jeung ngaheureuyan ka nu ngarora. Atuh geus kitu mah bral mariang ti dinya. Tapi da teu puguh jug-jugeun. Istuna ngan ukur dikira-kira teh sanyana. Atawa dipapantes bakal papanggih. Boh jeung musuhna atawa jeung mobil tuan. Dameh saban mobil hideung kudu we diilikan ditelek-telek nu tarumpakna teh. Sapoe dua poe, saminggu, dua minggu. Dua sobat anu maksudna nyusut Bandung, taya hasilna. Ukur hasilna teh, kacape, weh. Sanajan meh saban tempat lalajuanin atau tempat-tempat anu rame. Kitu deui ganggang, geus kapapai. Tapi taya laratan, dipanggih jeung kalangkang-kalangkang na acan, cek babasan mah. Sanggeus dua minggu neangan di kota Bandung. Sapnan jeung Odong sobatna terus we baralik deui ka lemburna. Ti Bandung tarumpak deui truk anu rek narik suluh ti gunung. Sajeroning tumpak truk marulang ka lemburna. Sapnan mani ulang ngalamun. Bro, bre, kacipta. Waktu keur heureuy jeung beubeureuhna Mimi. Waktu Mimi ti juralit tina golodog. Basa digebah bari hotel. Bari deui kacipta waktu dipegat ku musuhna di pudunan kebon teh tea. Nepi kadarna gelut. Kabeh nambah-nambah katugenah jeung gegetun hate. Malah tina bakatingku ambek teu kaampuh. Sapnan ramisak jerik bari gasak gisik ungsrak ingsrek. Kanca dangu sadayana.
sadatana ka lemburna. Sapnan geus poho kana dahar kana mandi. Da sirikna teh telumpat muruk ka Warnasari neang pimitoh haeunana. Ari odong mah teu milu, da balik ti heula ka imahna. Sadatang-datang ka imahna baasik ngan gabruk we. Jang sapna teh nyuuh kana lahunan baasik bari sesegruk ceurik. Ari ras kedua minggu nyaba nyusul-nyusul anu diiwat tapi taya laratanana. Sedeng ka Asi jeung ka Cinta kami minte sasat beki ngagedur hurung. Kitu deui ka ambek ka jelema anu wani-wani nyulik Nyimimi geus teu ka ampeuh. Da cacakan mun aya atau panggih mah bawa diteuri puleut ka hayangna mah tina bakating ku ceceb teu kabudalkeun. Geus jang enan tong dipake cirik balilihan teuing. Anggur sing rido sing pasrah we ka Gusti nu ka Maha Kawasa. Da urang mah ukur boga kahayang. Tapi ari nu nakdirkeun mah sagala rupa oge Pangeran. Kumaha kersaning anjeunna? Dan muga-muga we si Imi teh sing geura mulang deui. Jeung mun mulang teh sing salamet. Dari diteangan mah. Pan urang teh geus ikhtiar. Ba asik alon pisan nyaritana teh. Lain teu sedih, lain teu hayang ceurik. Tapi piraku ari kudu paungku-ungku jeung piminantueun mah. Matak sakuat tanaga neger-negerkeun maneh. Beno anu tisajungna jang sapnan neangan Nyimimi ka Bandung. Mada geus kacipta we bakal riung mung pulung deui. Tapi barang kadenge segrukna sapnan anu karek datang sarta bebeja teu bisa manggihan anakna. Atungan golepak we ka piuhan di hareupeun hawu. Untung we waktu labuhna teu ninggang seeng. Cacak mun ngabadug seeng mah moal teu ka banjur Cipanas anu keur ditaheurna. Atuh baasik buru-buru muru pamajikanana dipangku dipayang kuduaan jeung sapnan digolerkeun di ngaonna. Sarta sapnan repeh tina ceurikna tapi diganti ku baasik anu ramisak. Bari ngahuleng nangkep tuur. Baasik mes-mes ngarahuh. Mes-mes ngarahuh. Gusti. Mugi sing dipasihan kakiahatan pun bojo sareng abdi. Teu aya deui abdi nyuhunkeun tulung. Sareng panyalindungan teu sajabi ti ka Gusti. Kitu ceuk gerentes Bah Asik dina hatena. Kituna teh bari nyusutan Cipanon anu juuh we ngucur ngejarang jelang. Kaayaan di imah Bah Asik kacida metak sedihna kana hatena sapnan. Ret ka Bah Asik anu keur nangkep tuur. Ret ka Bino anu ngagoler bari inghak-inghakan ceurik balilihan. Ku kitu teh kasedih jang sapnan jadi ngadadak leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Timbul rasa seceubna jeung ambek nyedek tenaga bidek. Da manihak-hakan ambekanana teh. Bakating kunahan kakeuheul untuna kekerot gemeseun. Bada isa sapnan bebeja ka Bah Asik rek mulang ka lemburna. Da sabalikna ti dayeuh teh can nyimpang heula ka imahna. Bisi cenah dedeupeun inung bapana. Bah. Abdi teh bade permios heula we, bade wangsul. Da tos dua minggu teh can wangsul-wangsul ka rorompok. Atuh peuting teuing ujang weah kieu mah. Anggur sih mondok we heula. Keuh. Isukan deui mulang mah. Abah teh melang bisa kumaonam. Eukeur mah eukeur si Nyai eueuh. Teu kebat Bah Asik nyarita kaburu bari rat manten letahna. Sawios Bah.
nyunkan pidu anak we abdi sing salamet di jalan. Nya tu ari teu beunang di pondah mah. Ngan ka dewe nya sing ati-ati di jalanna kawan tu peuting bisi cilaka. Jeung ka dewe ulah lalawara. Basik neuteup deudeuh kasapnan. Hatena teu oleh hariwang sumoreang. Geus kitu mah tujut we turun. Kaburuan imahna basik. Leos sapnan init ngulon. Lantaran kumanehna kadenge di imah mandor jam hari kawas aya nu keur rame maraen. Sapnan sesaling keran jeung keketeyepan we leumpangna teh. Sieun kapangih ku jelema. Sanggeus deukeut jeung Sidik taya nu nganyahoankeun. Sapna noong tina sela-sela bilik imahna mandor jam hari. Barangret katempoeun ku sapnan atuh kacida ngagebegna. Lantaran anu diteangan meunang dua minggu di Bandung teh bet aya di dinya. Keur depong-depong we masang sintir. Sedeng rombongan anu sejena keur rame ting careplek main ceken. Derek meunang euy. Sok undangan ha euy. Ceuk emuh anu harita meunang pasangna bari ngagak-gak seuri jeung nitah narik duitna ka suha. Dasar keur mujur moh. Saga rupa pagawean teh lungsur langsar. Ngan tinggal sarupa diwe euy anu can beres teh. Engke di mana balik? Bari mawa pameunang. Urang pakaulan mencit anak ayamnya. Suha meninggal gak-gak serina teh. Lirahwana we tas menang perang. Seri Suha teh ditembalan ku emuh. Gak-gak deh. Benar-benar Suha. Engke si lain dipang mencitkan anak ayam. Turunan sirinyanya. Kanjadangu serina Suha jeung emuh teh bari ngomong-ngomong rek pakaulan mencit anak hayam turunan sileunyai. Karasana kusapnan mah asa kadirina we keur mah nya. Da atuh apan sapnan teh dina pakalangan main pomah sok pada nyebut sileunyai. Atuh ngadenge kitu geus teu kaampeuh deui ambekna sapnan teh. Ngan leos we ka panto hareup kebrus asup ka jero bari ngagorowok. Aduh kanca cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.